WhatsApp. Assalamualaikum. Sahabat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sahabat Herman. Sahabat Herman, tepang deui sareng dua koplok. Asik. Terus lami nya teu ngevlog deui, teu ngadamel di video. Kumargi jadwalna ayeuna, aduh, Padatnya. Padat, merayap seperti keur mudik Ah, di perjalanan gitu. Di Nagreg. Di Nagreg. Jadi ngebahas naon, Mas, gitu ya urang teh? Ah, ayeuna mah ieu mah da tanpa judul teh geuning. Ieu mah urang nyarios bari ngopi teh, tah ieu kopina. Leres, leres. Ieu we urang ngabahas ku musim ayeuna, ku tarariris geuning cenah sareng halodo teh geuning, halodo panjang. Halodo panjang ya nantinya. Halodo panjang da pami pendek mah tos diteuk-teuk. Onyep. Ayeuna ku sesah-sesah teuing kitu nya ieu mah. Ayo. Ayo. Ieu mah di kampung di dieu lah kitu nya, sok sesah cai. Sesah cai, da lamun seueur cai mah moal sesah. Moal sesah gitu, Nya. leres, leres. Leres gitu. Wah, halodo nya. Halodo panjangnya. Ayeuna mah kedah bersyukur naon oge. Di pasihan halodo kieu teh urang teh kudu bersyukur, Kudu dinikmati. Kudu dinikmati naon oge, ulah ngeluh. Ulah ngeluh. Ayeuna dibere halodo kieu ngeluh, dibere seur cai ngeluh. Komo dibere hujan. Komo dibere hujan. Hujan wae. Tah, mata. Jelema. Teu bersyukur jelema. Dibere hujan ngeluh, bere panas ngeluh. Kom kumaha sok lamun dibere hujan cai panas? Rek kumaha sok? Nya naharkeun cai ya. Heuh, jeung kopi nya anjing. Bener. Utakna kudu bersyukur. Kudu bersyukur naon oge. Guys, guys. Nya guys, guys anu di bumi. Heeh. Oh nya, salam-salamna tah ka Abah ka Ma anu nuju Nya. nonton nya. Teu kenging hilap di subscribe. Abah Cece. Ka Abah Cece nu nuju ngala orai. Ibu. Yo, enggak, Bu. Aduh. Nu ngaliwat heula bieu. Ngaliwat. Nah, tips agar Henteu terserang penyakit. Penyakit tiris. Tiris agar Lain penyakit tiris mah. Muhun ai ai penyakit mah sebenarnya mah sanes, ai tiris mah sanes penyakit gitu. Muhun, muhun. Jadi tips agar tubuh kita sehat dalam menghadapi situasi ku musim ayeuna kieu, tipsna hiji. Nyata? Ayeuna urang bungka tirisan, Heeh. disimut, Ah, bener. Pakai jaket. Sugan 30 jaket didobel ka dieu. Heeh, bener. Make helm miceuli teu ka tirisan. Lamun bisi ngungka anginan make jas, Make jas hujan. Jas hujan. Tah. Tuh nu meuli. Eh, nu meuli heula. Teh. Tah, kitu teh nya. Nya, leres nama. Ayeuna aya anu nyarios, kumaha cenah urang teh sangkan bisa terjaga dalam situasi yang mendingin ini cenah. Komo menggigil gitu. Menggigil. Ayeuna ku cara pola makan we nya. Pola makan urang kudu diatur supaya urang teu bisa ngajaga tina hawa tiis teh. Kade omat. Sanguan. Oh, anjing, sanguan. Eh, sama kali. Kade nya lamun peuting-peuting kade ulah dibubuligir angot deui sabari ngolomo es batu mah ulah. Ulah. Peupeujeuh. Dibanding es teh nu kamari. Esna nu kamari angot bahaya pisan. Bahaya pisan pokona. Es nu kamari mah. Ayeuna urang situasi keur tiis kieu kudu bisa-bisa pisan urang teh nya kana naon teh papakaian teh geuning nya nu saur abdi teh pake jaket. Heeh, can 30 mah nya. Can 30 mah dobel we terus. Ai karasa keneh tiris mah pake samping, pake selimut terus gitu. Sugan siga buntulan kadut geuning gitu. Tah, terus halodo panjang cenah ayeuna teh. Keur hese cai di belah kulon mah. Tah, ai saleresna mah cai mah aya wae. Cuman nu jadi masalahna teh ku dibagi-bagi teh. Nya, gitu. Kan lain urang wae anu butuh cai teh, batur ge sarua butuh gitu. Jadi dina jero bumi teh dibagi-baginya. Dibagi-bagi. Ayeuna lamun disakeresek ewang moal mahi. Nah, moal, moal. Ayeuna matakna datang cai wayahna we itu heula. Giliran gitu. Lamun dibagi-bagi ayeuna tiap saurang saember, saurang saember moal mahi. Matak bergilir we heula gitu. Bersyukur naon oge gitu urang teh kedah bersyukur. Intina mah nya. Mohon sabab urang hirup di alam bumi teh tos sagala disadiakeun. Geus sagala ngareunah atuh. Sok ngareuneuhan pisan, Mang. Ngareunah. Heueuh eta. Salah. Anjing, kasar. Kade Ngareunah. Pamiarsa ngareunahkeun. Permisa Per permisa pemirsa. Pamiarsa kan di Sunda ieu mah. Oh, pamiarsa. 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 Tumis kenteng. Sakitu wae nya anu tips bieu ti Mang Aldi Cerewet. Nuhun. Bilih kaanggo. Kaanggo syukur teu anggo ge wios Wios. teu nanaon. Da lamun kaanggo mah teu logor nya. Muhun kaanggo mah teu logor, ngepas lah Lepas gitu. gitu. Pami teu Kade. pami teu kaanggo mah nya balikeun deui we ka dieu lah gitu. Kade di ujung ieu naon heula nu kudu di ku aranjeun teh. Nyata di sub Subscribe Tah. sareng di like-like. Bagikan nya di share. Muhun da Iya. gratis, Gratis, gratis. gratis. Naon lagi gratis. Iya. Da lamun ku pulsa mah teu gratis gitu. Nelpon. Nelpon. Pulsa eta oge lamun teu dipaket. Dipaketkeun lamun teu dipaket. Bener. Sakitu wae nya. Sakitu wae. We'll be back after back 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 lah pokoknya. Don't back back. Nah, pokoknya. Oke. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.